Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usalli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun, ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para hadirin kaum muslimin sadayana sepuh anom kumargi di Indonesia mah galib ngaji teh aya ngaranan. Da zaman Kangjeng Nabi mah ngaji teh teu di ngaranan. Di Indonesia mah amrok jeung mulud ngaji teh disebut muludan. Eusina ngaji. Tepung jeung rajab disebut rajaban. Eusina ngaji. Papanggih jeung bulan puasa disebut nuzulul Quran. Eusina ngaji. Loba ngaran di Indonesia mengaji teh. 17 Agustus disebut syukuran. Ngaji keneh. Anu ngajina rutin malam minggu disebut mingguan. Anu ngajina kemis disebut kemisan. Eta teh bid'ah sadayana ge. Da Kangjeng Nabi mah teu make ngaran ngaji teh. Teu senenan, teu kemisan, teu jumaahan, ngaji we. Da wengi ieu sigana nurutan Kangjeng Nabi ya. Ngaji teh teu make ngaran ieu mah. Ngaji naon ya? Disebut cara nu tadi mulud can datang rajaban can kasamper halal bihalal geus tomper teuing malahan heul teh ngaji teu make ngaran mah nya ngaji we tak kitu ari ngaran ngaji teh muludan rajaban naon teh ngaran we tah mah ngaran we dari sina mah ngaji keneh tapi goreng patut ari teu make judul mah da ari ngaji teu make judul teh sok awut-awutan eta teh. Ajengan nanti nu ngomongna teh seloyong ngidul seloyong ngaler da teu make judul teh ya. Tadina ieu pengajian simkuring rek nyoba-nyoba nyieun judul kufur nikmat. Pan biasana mah sok aya teh dituna teh nya syukur nikmat berenya. Keun syukurna mah. Geus kalangkung dicaritakeun ayeuna mah urang nyaritakeun kufurna. Di mana aya syukur nikmat kadituna teh pasti aya kufur nikmat. Sakali deui ibu judulna teh naon kufur nikmat. Jadi dua masalahna teh, hiji kudu nerangkeun kufur, kadua kudu nerangkeun nikmat. Di mana geus kufur jeung nikmat diterangkeun kadituna kudu nerangkeun akibat kufur kana nikmat. Di mana geus diterangkeun akibat kufur kana nikmat, katembong akibatna kakara tungtungna teh kumaha ngungkulan akibat kufur. Hadirin kaum muslimin sadayana ari pangna dibahas masalah kufur teu saeutik jelema teh. Ari ku kufur masieun ka bina-bina tapi hirupna pinuh ku kakufuran, da teu apal teh apaan? Rata-rata kana kufur teh nyaho ngaran teu wawuh rupa. Eta menjadi sabab pokona simkuring ngebahas masalah kufur. Bakating ku salah pangartianana dina masalah kufur simkuring kaduh santri. Ayeuna mah geus mukim telat teu nganjang ka simkuring cek simkuring teh naha silaing telat-telat teuing euy teu datang ka dieu kufur nikmat maneh mah sumuhun ngeunah we disebut kufur teh atuh ku simkuring dibalikeun pantes silaing mah kafir ti baheula ih teu Pak abdi mah teu kafir ari disebut kafir mah mbeungeun padahal eta teh cidu jeung reuhak ari kufur pagaweanana nu migawena disebut kafir. Hartos henteu. Sok, nu kahiji urang caritakeun heula hartina kufur. Ceuk santri mah kecap kufur teh asalna tina al-kufru. Ari hartina teh ngareumpeukkan, nutupan, mindingan, ngahalangan, ngarimunan. Nu matak dina Quran tukang tani teh disebutna kufar. Tukang tani kaum ibu ari ngaseuk pan nya taneuh teh dicocok tapi kamolongo sok diteuneun suukna terus dirimunan ku suku ta eta teh kufur ngaranna teh.
Jadi kufur teh ngarimunan perkara anu katemong kitu harfiahna. Bisi aya nu katemong oratna anak terus ku indungna teh dirungkupan ta indungna teh kufur nutupan anu katemong. Kitu harfiahna. Ari arti istilahna mah sanes kitu nu dimaksud ku syara mah ku syariat Islam kufur teh nyaeta nutupan perkara nu bener dirempekan tapi ketika tempo bakating ku teresep kana bener. Eta teh disebut kufur. Ayeuna kakara di mana geus uninga kana hartina kufur urang kedah uninga saha nu sok kufur teh pokojali makhluk. Makhluk nu mana? Manusia jeung iblis. Dua we da malaikat matara. Duka tapi kumaha urang ka iblisnya? Duka. Da hampir sarupa ningali pagaweanana mah. Sakali deui urang bolak-balik ngajina saha nu sok migawe kufur teh? Makhluk. Makhluk teh pan loba rupana kan tenan we ngan nu sok kufur mah dua nyaeta hiji manusia kadua iblis. Ari jelema nu kufur naon ngaranna disebut kafir atawa kufar. Jadi nu ngalakonan kakufuran teh disebutna kafir atawa kufar. Nyarioskeun masalah kafir ulama-ulama ahli tafsir ngebagi tingkatan kafir. Suur kafir teh wah maka aji kabeh ada di wincik di wiji-wiji mah. Kafir teh aya nu disebut kafir mutlak. Mutlak kafirna teh. Teu percaya lahir jeung batin ka Allah Rabbul Alamin. Teu percaya lahir jeung batin ka nabi-nabi Allah. Teu percaya lahir jeung batin kana kitab-kitab Allah. Mutlak kafirna teh. Saha tanu kitu jelema nu mana? Nah aya jelemana. Aya saha mun baheula contona teh Raja Namrud. Tepi kawani ngaduruk Nabi Ibrahim. Beh ditu keneh aya deui raja deui saha Fir'aun. Ari kabeh dieuna aya pokojali seueur saha komunis. Mutlak teu percaya kana ayana Allah. Mutlak teu percaya kana karasulan para rasul. Kana kenabian para nabi. Hiji tadi sebutna kafir mutlak. Zaman kiwari mah teu pati saeutik. Baheula loba teh. Sok kita kusim kuring dikieun teh urang ngukur cing-cing kira-kira urang aya dina pelebah kafir nu mana. Da susah ari nyebutkeun ari urang imanna sareng sanya kira-kira rada hese ngukur imanna mah. Urang ukur kakufuranana we. Nu kadua kafir teh nyaeta kafir jumud. Nu kumaha nu kafir jumud teh? Hate nama narima, ati nama ngaku, Allah ngan sahiji. Nabi Allah mutlak benerna. Allah nurunkeun kitab. Nyahun hate nama. Narima jeung nampa. Ngan bibirna teu hayang ngaku. Saha nu kitu aya mangkelukna. Aya saha baheula mah iblis. Aba wastakbaro wa kana minal kafirin. Dititah sujud ka Nabi Adam ku pangeran pan mungeun. Pasajadu kabeh ge sarujud. Illa iblis, kajaba iblis. Kulantaran kitu broe dibere gelar ku pangeran. Wa kana minal kafirin. Hatena mah iblis teh nyahueun Adam teh Nabi Allah. Dititah sujud ka Adam dititah ku Allah. Ngartieun? Ngarti. Nyaho hatena? Nyaho. Daekeun? Embung. Jadi hate ngaku tapi lahir teu hayang ngaku. Iblis ari bahasa Arab teh nya, ari bahasa kolot di kampung mah belis nyebutna teh. Pan di mana budak bedegong teh si belis, pan kitu nya. Da tukang ngarobah istilah orang Indonesia. Urang mah teu kaasup kana kotak kafir nu kahiji jeung nu kadua henteu insyaallah. Moal moga-moga satujuh turunan. Nu katilu kafir teh disebutna kafir inad. Nu kumari kafir inad lahir batin ngerti. Hatena ngaku Allah ngan hiji. Sirahna nyaho Allah ngan hiji. Muhammad utusanana.
Al-Qur'an wahyuna terang lahirna nyaho malah amprok jeung Nabi hatena ngarti Allah jeung Nabi teh teh mutlak benerna ngan pedah teu daek praktek nu kitu disebut kafir inad aya mangkelukna nu kitu seueur saha contona mugi-mugi Gusti ngahampura bisi salahnya ngan simkuring manyalindung ka ahli tafsir we di antawis contona Sayyid Abu Thalib rama Sayyidina Ali ngaku dina manahna Allah hiji Muhammad utusanana tapi lambai mah teu daek ngucapkeun syahadat bedana jeung urang teh dina pelebah syahadat mapan urang mah ngageleger ngan pedah dina pelebah embung salatna mah hampir sarua nu kitu teh ngaranna kafir inad kawasna di dinya urang mah akurna teh nu kaopat mah kafir teh disebutna kafir nifak nifak teh munafik teh aja lemakna nu kumari kafir nifak kafir nifak mah beungeut nyang hareup hate mungkir jumaah pangheulana balik pang paneurina bari ngarep-ngarep iraha jumaah dek ngeusan nah itu jumaah teh teman-teman ting unggal bingung na teu seueuh ti bareto jumaah we cing atuh eureun jumaah teh hatena munafik rigigna mah rigig mukmin rigig muslim tapi fahum la yu'minun hatena mah teu daekeun nying hareup ka Allah munafik ngaranna ta urang mah tinggal milih we dina dua kotak nu bieu naha ka asup inad naha ka asup nifak kafir inad jelemana disebut mu'anid kafir nifak jelemana disebut munafik eta jelemana ari pagaweana nama disebut kufur pan kolot baheula ge ajengan bareto sok ngalatih di kampung ngajinya sadayana awas budak kufur teh sakurang-kurangna aya 3 lengkah hiji aya kufur ucapan pan kitu nya ucapanana goreng patut kufur ucapan bining barudak ayeuna ka babaturanna teh nyebut ngaranna teh diganti kudu di kolong nya entong disebut simkuring teu wantun nyebutna eta di akur-akur di geroan teh daek we nu di kolong babaturanna teh nemalan we deui naon euy teu pegangeuna eta diajarkeun jeung nu di kolong eta teh kufur ibu kufur naon kufur ucapan lu si eta mah mun nempo anak rebua rampeol leuleus eueuh tanagaan si eta mah lungse teuing kawasna pi aweweun tah mah nah pangeran teh kitu sok nyieun kasalahan datara si eta mah luai liweuh siga awewe kawasna pi aweweun tah mah eta teh kufur ucapan nu kitu teh seueur deui rupa-rupa kolot baheula mah sieuneun ku kufur ucapan ge nu mawi dibingbing ngomongna ku agama dibingbing ngomongna malah tepi ka dididik bulan puasa mah lambaina teh didik eusian ku pagawean-pagawean sina maca Quran sina maca salawat sina istighfar sina tasbih di beurang bulan puasa bisi naon mereka kasibukan kana lambai bisi bijil kufur ucapan da bibir mah tara bisa digawe 2 perkara pan osok ngaheot bari dahar atara bibir mun keur ngaheot eureun dahar mun keur dahar liren ngaheot piraku keur maca Quran make kudu ngomongkeun batur ta maca Quran bulan puasa teh ngadidik jeung ngonci hate bisi ngagejlok kana omongan-omongan anu kufur sabab kufur teh dina ucapan ge loba seperti cek ibu teh ari loba-loba teuing mah anak teh atuh moal kaparaban dek ti mana nyatuna kufur ucapan teh dalin loba jeung saeutik bisa mere dahar mah hideng jeung teu hideng lengkah teu hideng pingewaeun Rabbul Alamin ulah ngarep-ngarep menang rahmatna lengkah hideng bakal datang rahmatna acumun abdi mah dek di lobaan we anakna keur naon loba-loba teuing anak ari pisetaneun kabeh mah mending hiji bari soleh anak 7 likur ngan kabeh ngajejek kana neraka kanggo naon bager anak teh nu hiji ngiriman ka indungna teh da pagaweanna nyopet nu hiji deui mah ngirimanna teh loba da jadi jeger kitu nu hiji deui mah ngiriman wedak ngiriman lipstik da puguh cicingna di kuloneun stasiun teh dek naon loba-loba teuing anak siga kitu
Kawasna eta diantarana motivasina pamarentah nganjurkeun tong pati loba teuing anak. Lain heurin-heurin teuing alam dunya, heurin kudu teu bager. Awas ieu pagaweanna keneh, kafirna mah atos, aya mah kufurna. Nu kadua ceuk kiai baheula disebutna kufur teh kufur lampah. Ucapanna hade tapi tingkah lakuna salah. Eta teh kufur lampah, kufur pagawean. Salat mah daek ngan peda wuduna ku cikiih. Eta teh kufur pagawean. Daek sedekah mangan rezekina meunang maling. Kufur pagawean. Nupang berat nama kufur i'tikad, kufur patekadan. Nyangka Allah lemah, nyangka Allah miskin, nyangka Allah ripuheun. Loba-loba teuing jelema teh Allah ripuheun ngaturna. Kufur patekadan jeung ucapan jeung lampah. Itu diantawisna kufur teh. Sim kuring lain dek nyaritakeun kufur nu gede seperti kitu, rek nyokot saeutik dek nyaritakeun kufur nikmat. Nu kumari jelema nu kufur nikmat, unggal poe narima kabungahan anugerah Rabbul Alamin, tapi eta kabungahan teh salilana disalahgunakeun. Teu cocok jeung kahayang nu mere bunga, nu kitu kufur. Bahasa umum nama disebut jelema nu kufur mah pinter menta ngan di mana dibere salilana ngagunakeunna teh carekeun nu merena. Kufur nikmat ngaranna. Pangsul deui. Jadi nu dek diceritakeun ku sim kuring mah kufur nikmat. Nah make kudu nyaritakeun nikmat sagala, kapan nyaritakeun kufur. Nah aya patelina kufur jeung nikmat rapat pisan. Ari jelema hirupna di alam dunya jeung di akhirat teu leupas tina kanikmatan. Disahari kanikmatan teh pamere Rabbul Alamin. Keur saha keur makhlukna utek tongo walang taga kabeh ge dibere nikmat. Ngan pedah aya nu ngarasa jeung nu teu rumasa. Ngarasana mah ngarasa ngan teu rumasa. Da teu siap-siap nu ngarasa nikmat make rumasa henteu. Da loba nu karasaeun pamere nikmatna ngan teu rumasa. Nu matak di loba ge buktina lalaki jeung pamajikan. Sakitu ti pamajikan sagala dibikeun, isuk-isuk mah nyarekan deui, ari peuting seuri deui. Eta teh kufur nikmat ngaranna eta teh. Jelema nu kufur nikmat teh pinter menta ngan di mana dibere salilana teu oleh carekeun nu merena. Timbul we pertanyaan ayeuna, na matak naon Pak Gojali lamun abdi kufur nikmat? Sabenerna mah teu matakna naon keur Allah mah. Sakota mah dia Bandung kabeh rek kufur Allah teu rugi. Da Allah mah eueuh kakurang. Jelema sok rugi sa teh. Da jelema mah pinuh ku kakurangan, Allah mah teu rugi da teu kurang. Cek urang Bandung teh abdi mah dek kufur we boro-borokeun kana nikmat, kana ucap kana lampah jeung kana tekad ge dek kufur we abdi mah. Pek teh teuing Allah mah teu rugi. Tapi nu rugi teh manehna sorangan. Manusia sakota mah dia Bandung malah sa Indonesia syukur kabeh Allah teu untung. Sakali deui manusia syukur kabeh Allah teu untung, manusia kufur kabeh Allah teu rugi. Nah atuh make dititah syukur dicarek kufur ari teu untung teu rugi mah keur kauntungan manusia sorangan. Geuning kiai atuh meuni beak dengkak nyarek kufur segala macam dititah ku Allah. Nah make kiai dititah ku Allah teu dititah sararea nyarek batur, pan kiai dibere kanyaho ku Allah ilmu ngaranna. Tong pati wani teuing curak carek ari elmuna teu aya mah. Da loba jelema nu getol cacarek tapi ilmu teu boga, pan nu ngalakukeun bener ge teu saeutik dicarek. Cong salat jang tong mineng ting salat teh tarang sia dekok pan gitu. Tah nu boga kanyaho teh nyaeta disebutna ulama. Ulama we boga tugas di pangeran ajak syukur carek kufur. Bisi naon Pak Gojali lamun abdi kufur atuh? Sieun ku buruhna. Nah bakal diburuhan gitu ku Allah. Allah mah di mana nitah jeung nyarek salilana teu oleh nyadiakeun buruh. Mangkaning ari muruhan teu oleh dobel hiji kontan dua dianjuk. Cek Allah teh ulah kufur maneh, mun maneh nurut ka kami teu kufur ku kami diburuhan dobel hiji kontan dua dianjuk. Nu kontan di alam dunya, nu dianjuk di akhirat jaga. Naon buruhna teh lamun abdi kufur Pak Gojali atoh diburuhan mah? Wala in kafartum
inna azabi lasyadid. Eta keungna teh. Buruh kufur mah geura lalajoanan geura rasakeun yen siksa kami teh penyerieun pinalangsaeun jeung pisusaheun. Ira nyiksana double, hiji kontan di alam dunya, dua dianyuk di akhirat jaga. Kade ulah boga sangka disiksa teh dina neraka unggul. Di dunya ge dibikeun, Bu. Ngan pedah ku para ulama ari siksa Allah di alam dunya mah tara disebut siksa, disebutna teh peringetan. Nyaeta mereka sempetan ka jelema nu hirup sugan we ku panyiksa teh bisa jadi tobat eureun tina kasalahanana. Tah nu matak kiai jejerewetan nyare kufur teh taya kajaba, hiji mah dititah ku Allah, kadua mah hariwang ku buruhna. Dasanyana mah keur Allah mah dek kufur dek syukur ge teu jadi kauntungan teu jadi karugian. Ieu mah keur kauntungan urang we. Cara kolot sok nyarek ngadahar hui atah ka anakna dalenya aku hui. Hui boleh dihakanan kok budak leutik. Ujang saya ulang hakanan hui atah. Lainnya masing dek beak 7 telebuk gepek teh teuing ngan hariwang hitut. Bisi hitut. Ari geus hitut mah boro-boro nu hitutna, nu teu hitut oge ngilu nyocokan irung. Lamun jelema kufur datang buruhna nu kontan teh di alam dunya ti Allah Rabbul Alamin, ta jelema nu bager ge ngilu ngarasa pahitna tina panyiksa Allah ka jelema kufur. Punten contohnya di bumi ibu teh ibu, bapak, putra, pembantu. Ibu, bapak, putra, putu kabeh ibadah, kabeh syukur, kabeh taat ka Allah. Hiji we di dapur cek ibu teh da bae eta mah anak batur, dek salat dek hanteu kumaha manehna we nu penting mah nyeuseuh baju sing bersih, ngejo ulah tutung ngangeun sing karasa amis jeung gulana. Sakitu we teu salat teu puasa ge kumaha sia we. Wayahna panyepret Allah lain ngungkul keur ka pembantu nu teu salat teh, tapi ibu jeung bapak nu teu pika hideung tarangna urut salat ngilu didagor ku Allah dieu mah eta. Tah eta nu bingungna teh. Mun katingali aya jelema nu keur hareureui barudak ngora. Jam 12 peuting. Keun baelah bapana tong saban geureuh. Da ku urang ge ka alaman baheula keur ngora. Sarua teh jeung nu ngalakukeunana naon sababna? Ibu ngantep kana kakufuran. Jadi jelema nu ngantep kana kakufuran teh sarua jeung satuju kana kakufuran. Boro-boro dina hukum nu maha suci dina Quran jeung dina hadis pan dina hukum positif ge di alam dunya kitu, ibu ngantep bangsa teh sarua jeung mere bantuan ka bangsa. Ku sabab kitu beak dengkak para kiai jeung santri mukmin jeung muslim, mukminat jeung muslimat meakeun tanaga jeung pikiran rek ngahalangan anak incu beh dieuna baraya jeung tatangga beh dituna supaya teu ngalengkah kana pager kakufuran. Nu kahiji mah rumasa dititah ku Allah kudu kitu, nu kadua nama hariwang datang buruhna heug ari Allah muruhan teh sok double, salilana double, hiji kontan dua dianyuk. Musim kuring baheula, sanes baheula teuing. Tahun 75 maparin ceramah nyaritakeun masalah kufur. Da ngacung kontan jelema gede. Pangojali ngabohong teh ulah sok kabina-bina teuing ari kiai eueuh seubeuna salilana nganyaritakeun siksa we. Mun teu siksa dunya, siksa akhirat. Padahal Bapak ge buuk geus dua rupa, pangkat lain leutik, boro-boro amprok jeung malaikat Jibril. Can ngadenge dongeng-dongengna acan aya malaikat Jibril mamawa palu meunang meuleum rek ngadagoran sirah jelema nu kufur. Ari ieu nyaritakeun siksa di dunya ulah kitu sing logis, sing ilmiah, sing kaharti ku akal ari dadawuh teh kitu pokna. Cek sim kuring ulah simut hiris tai ka hulu-hulu Pak. Siksaan Allah di alam dunya mah lain kitu bentukna. Eta mah bagian akhirat, cenana kumari siksaan Allah di alam dunya. Biasa mah lamun jelema dek narima siksa ti Allah sok diogok heula. Dilebetkeun dina pikiranana pinuh ku rencana jeung kahayang. Malah dianteur sagala rupa kahayang dikabulkeun ngan di mana geus hasil tarakahakan. Cek ibu teh hayang imah, jeleg imahna teu kaeusian. Hayang sawah, kop sawahna teu kapelakan. Loba rencanana teh. Usahana jalan ngan tarak adahar. Tegesna digedean rencanana dituturkeun ku kagagalan. Kitu diantarana Allah nyiksa manusia nu kufur di alam dunya. Kahartos moesan mah ku ibu?
Ulah kartas-kartas henteu. Jadi Allah nyiksa manusia nu kufur di alam dunia mah lain dilelep-lelep kana neraka. Eta mah bagian akhirat. Di dunia mah biasana sok digagalkeun rencanana. Kitu sim kuring ngomong teh lain ngomong teu pupuguh. Eta teh gumantung kana keterangan. Rabbul Alamin ngadawuh dina Quran, "Falamma nasu ma dzukiru bihi fatahna 'alaihim abwab kulli syai'in hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idzahum mublisun." Arti kenu bebas we nya keun tarjamahan mah tinggal liane ku nyalira Qur'anna. Dinarjamahkeun bebas harfiah mah kudu di pasantren tah mah. Imam maksudna we wallahu a'lam. Lamun seug jelema ibu geus malengos 100% geus kufur mutlak kufurna ka Allah Rabbul Alamin jeung kana aturanana fatahna alaihim abwab malah ku pangeran teh bakal dibukakeun ratusan panto lain babun tapi abwab meunang jutaan panto ge panto dagang panto tani panto sagala gebros cara di duit kabeh fatahna alaihim abwab lamun kufur nu matak sim kuring lain mere resep ngan ieu mah sokong jongklok bisi dek bedegong bisi dek kufur bisi hayang beunghar kontan gancang babari kufur we sing nyaan tapi kufurna ulah sabelah sapotong bisi ibu hayang ngadadak beunghar babari kufur we ngan kufurna ulah mamang isanan tapi kufurna kudu mutlak total bisi dek ngaleut arak kaum bapak entong sasloki 2 sloki 7 drum bisi dek lacur tong susulumputan era ku jelema nangtung dina tangkal listrik bisi dek ngahina ka hidung bapak entongan sakadar dulak delek bari goreng patut sasauran layak mastakana tanu kitu mah kontan ku Allah dibukakeun ribuan panto pibungaheun ngan moal kadahar fatahna alaihim abwab panto dagang ku dagangna jelema nu syukur dagangna rugi nu kufur mah dagangna teh maju jelema nu syukur tanina teu jadi nu kufur mah tanina kajadian jelema nu syukur mah nganyuk-nganyukeun barang teu malayar jelema nu kufur mah malayar sagala panto ngarentenkeun sakali waktu nu iman nu Islam titajong kana kalakuan goreng tepi kadaek nyen kalakuan kitu tungtungna titajong ti kusruk teu hasil nu kufur nyaan mah teu waleh mayar panto garong batur mah katangkep nu kufur nyaan mah salamet asal ulah aya we kaimanan dina hatena sing nyaan salamet panto nyopet ku nyopetna salamet sagala rupa salengka-lengkana teh gubras-gubros teh jadi duit we panto nipu teu katangkep panto ngagarong salamet sagala salamet duit numpuk dibarengan jeung kasehatanana hatta idza farihu tepi ka ngangkat dada nepak dada ka baraya jeung ka tatangga deuleu emang kitu pokna dek naon jang make jeung nyuman sama ka gugus tarang dek naon jang make minahkeun barang dahar ti beurang ka peuting siga kalong bulan puasa teh nyebutna teh kalong dek naon jang make micenan rejeki ditipu tamaku agama pokna teh dek naon jang make ulah lol ka Mekah ngabeungharkeun urang Mekah tamah tempo emang mah teu ngaji teu ngabakti nu penting mah alus ati we jang nu butuh tulungan nu hayang talangan tuh geningan emang mah teu salat teu puasa komo zakat tingali keur naon make jeung init ka Mekah da kana sorban teh nyebutna teh embe bangala kana sorban teh kabina-binanya dek naon make kikituan tempo emang teu ngaji teu ngabakti pan sagala ge jadi tani jadi usaha maju anak emang calageur malah calon sarjana pi insinyureun aya 3 pi doktorenosun genep kodi pi sarjana hukumeun anak nu awewe sakitu mencengesna piraku teu payu ka pemborong oh maju emang majang matak turutan hirup mamang ta eta teh ngaranna hatta idza farihu kumari geus kitu asa dek dileg-leg we dunya teh anu sorangan ta didinya Allah neungeulna teh bima utu akhadnahum baghtatan
tara haharewosan jeung teu mere beja heula teu mere isyarat dijungkir balikeun ibaratna lir ibarat nu ditotogeun ti langit ping 7 tepi ka sapatala. Piraku teu nyaksian jeung teu ngadangu meureunnya sejarah nu katukang da teu saeutik pan lain dongeng kanyataan. Jelema beunghar salangit kasaksian keneh teh saeutik tepikeun ka jadi musafir. Ngorondang butuh ku rokok sabatang. Teh saeutik mah nu kitu. Beuting bapak ge ngalaman meureun. Tuh. Teh saeutik nu pangkatna tepi ka langit ping 7, juralit ka handap tepi ka hina luar biasa. Piraku teu ngalaman. Lain urang nu ngalaman piraku teu lalajo dina sejarah pan kitu seueur. Pudeg-deg ka luhur. Uduh, mobil keblai, imah, sigrong, duit pinuh dina bank jeung dina kantong. Pudeg-deg awak teh. Gado teh tepi ka siga nog asin ngagandoy. Isuk peot ka handap. Siga balon teh presisanya. Tara mere beja Allah. Sakali waktu dibebeutkeun. Kakara dirinya teh disebutna teh mublisun, kekerjetan, kekerepengan pinuh ku kahaneueuh. Untung hirup keneh di alam dunia aya kesempatan keur tobat. Kumaha mun di akhirat? Tangah haja mere siksaan di alam dunia teh mere kesempatan sugan jelema bisa balik deui ka Allah Rabbul Alamin. Di akhirat mah kekerjetan geus teu bisa usik deui, di alam dunia mah gagoler kakara eling. Mending mana dielingkeun bari dibebeutkeun, dielingkeun bari diangkatkeun. Nu matak ngaduana teh ka Allah, pindahkeun Gusti jisim abdi tina awon kana hade tapi mindahkeunana ku cara sae. Pindahkeun abdi tina sangsara kana sugih Gusti ngan mindahkeunana sing sae. Da loba nu dipindahkeun tina goreng kana hade tapi ku jalan nu pinyerieun. Daek kitu Ibu. Alim. Urang tina lapar dahar, dek papangi jeung dahar. Dipindahkeun da tina lapar kana teu lapar, da teu saeutik jelema nu ngabengul dina beuteungna. Laparna tarik teuing, daharna rusuh teuing pan olah barita keneh. Eta teh minahkeun goreng kana hade tapi ku teu hade. Minahkeun tina nyeri kana teu nyeri tapi ngalibatan nyeri, contona ngajuru. Pan alus ngalairkeun anak teh tapi pan ibu teh panon geus siga dek luncat. Burial buncelik. Tah ngajerit ka Allah teh alihkeun ku Gusti jisim abdi tina awon kana sae tapi ku jalan nu sae. Alihkeun jisim abdi tina kufur kana syukur tapi ku jalan nu sae. Ulah dialihkeun tina kufur kana syukur ku jalan nu matak nyeri seperti nu dibebeutkeun tina beunghar sina sangsara heula kakara jadi insaf naudzubillahi min dzalik. Eta teh sanes batur muga-muga ulah kaalaman kuno hadir mah. Muga-muga. Kitu siksaan Allah di alam dunya mah. Duka teuing ari kasim kuring mah duka. Kasim kuring mah mejeuna we siksa oge. Dan teu kaasup jelema. Bener atuh mungguh Allah Rabbul Alamin. Hah, siga kieu. Coba wae meureun, da awan-awan wae mah iman Islam. Pribados kampung keur dagang sapi. Narikan sapi di Jawa lumayan gede. Tapi da kiai atuh peuting mah biasa nganclong siga kalong ngaji ka mana-mana. Pas ngaji harita ti Cikone wah jeletet cangkeng. Harita keneh ka rumah sakit pariksa-pariksa, cek dokter teh nirstin. Cek teh naon, Pak? Dokter make sutan setin gitu. Cenah ginjal batu Pak. Bisa diubaran insyaallah. Naon ubarna? Operasi we. Cenah pan ieu teh abad modern aya deui ubar nu salian teh operasi. Aya mung lami. Naon syaratna? Ngaleueut sing seueur, landong ulah lali. Awas tuangeun, cenah naon ulah? Gaji kantunkeun. Ari daging kumaha? Tong seueur teuing. Ari ati kumaha? Eta mah kudu dipi musuh. Sabab eta nu sok ngaguruntul jadi batu. Ari jeroan kumaha? Kasabrang ka Palembang. Dan balik mau kerupuk. Cende kumaha ari susu? Eta mah kedah dilirenkeun. Ari cikopi? Eta pisan anu kacida ulahna. Ari sambal kumaha? Sok panas kana cangkeng. Ari lalap kumaha? Wayahna nu asak jeung nu atah kantunkeun. Jeung naon kuring barang hakan? Samentawis mah jeung uyah we. Robbana cek sim kuring. Meureun cek pangeran teh kop sia tucungik sia teh hayang beungar taku kami dibere sapina sapoe satreuk ngan ulah dihakan dagingna kitu kira-kira mah. Daek ibu kitu. Ayeuna mah ari geus balik mah ka bumi da teu saeutik jelema nu kufur ngomongna. Abdi mah tinimang susah
tinimang hirup malarat kajen susah sakarat pokna teh naudzubillahi min dzalik. Urang kaler eta juga gitu. Duka ari urang dia mah. Kawasna mah rata-rata di dia gitu. Kajen teh diucapkeun ari dina laku mah hampir kitu da urang teh. Alim ari keur sadar mah, tapi nafsu gede mah kajen dia belum dina neraka da. Sigana teh bakat tingku teh sieun teu sugema di alam dunya. Keur naon kitu? Koptah imahna sigrong di jalan dago nu mentereng teh teu jeblok jeung teu seselepetan caraka. Jalan kopo. Tuh di jalan dago. Imahna sing sigrong ngan panyakitna rek dibikeun tepi ka paeh. Daek. Naudzubillahi min dzalik. Tah siksaan Allah di alam dunya mah kitu carana teh. Bro, imahna tuturkeun ku gering. Saeusi imah. Rajeun cager, duit beak. Duit mah teu beak, beuteung teu beunang dieusian. Gula numpuk karungan di imah, teu meunang diinum, da kencing manis. Daging bro di juru bro dipanto, da anak jadi jagal, teu beunang di dahar, da darah tinggi. Coba. Jengkol mah jeung peuteuy numpuk pangirim di mana-mana, di pipir tangkalna lebeut baruahan, teu beunang di dahar. Da panyakit kencing batu. Jak naon kitu? Tah selopna diteretes ku inten berlian, teu bisa dipake da suku rimatik. Keur naon kitu? Siksaan Allah di alam dunya teh carana teh kitu. Geblak sawahna tuturkeun ku banjir. Banjir eueuh, halodok panjang telak tepi ka beulah asup cokor munding. Datang cai telak eueuh, cai alus pare jadi hama nyamperkeun. Hama teu datang, ragrag harga pare. Hargana teu ragrag, duit lagi numpuk rimah rek dibelikeun deui kana sawah. Garong datang teu bebeja. Eueuh garong ka imah abdi mah da sapopoe ge dijaga ku hansip. Anakna kalakuan leuwih ti garong. Tara anak abdi mah bager, malah aya ge sakola, puluhan tahun teu dek lulus, bodona beak ka daek. Pintar anak abdi mah, hanyakal goreng akhlak tapi ka teu wani ngaku ka indung. Nu kitu teh siksaan Allah. Kita lain cek simkuring Kangjeng Nabi malah nyebutkeun di mana jelema dieunteupan ku panyakit resah jeung keluh kesah. Resah? Resah teh naon bahasa Sunda nu nyaana nya? Iya gelisah we geus bahasa Melayu nah gitulah. Susah neangan Sunda nu nyaana mah. Guling gasahan. Dah. Baliung batu asahan teh ka ditu nama. Guling gasahan rezeki boga. Ngan kieu jeung kieu we, lain ayeuna wungkul pan pernah ka Kangjeng Nabi datang sahabat. Abdi teh pun bojo sehat, abdi cager pun anak sarae. Rezeki gaduh, dagang maju, tani teu rugi, tapi itu abdi teh gaduh penyakit ya Rasulullah. Penyakit naon? Teu ngeunah sare, teu ngeunah dahar, bingung abdi teh. Tah, di antara teh naon teh? Lamun tadina melak kufur eta teh panyepret ti Allah, siksa ti Allah. Kedali kumaha Gusti ubaranana? Kumaha ceuk Nabi bawa nganjang hate maneh ke tempat nu aya jelema nu keur maca Quran. Mun maneh bisa maneh milu baca, mun maneh teu bisa dengekeun nu macana. Ibadah ngadengekeun ge. Keur nu iman mah pan sok loba jelema kalepasan nya. Maca Quran mah tama ari teu nyaho eusina mah sarajeng monyet ngagugulung kalapa, istighfar deui ulah kitu. Ngaji Quran mah ngadengekeun ibadah lamun iman. Ngan lamun betah we ngadengekeun boro-boro nyaho hayang nyaho kana hartina, nyaho alif ge tiba heto encan ngan ngadengekeun we betahna teh. Benu Allah tah mah teu gablek pikir. Kumaha Gusti lamun teu cager wae hate abdi dibawa kada ngaji Quran, ajak nganjang hate maneh kana riungan nu aya jelema nu keur nyaritakeun agama. Mun bisa maneh nu pidatona carek batur ulah salah, ajak kana bener. Mun maneh teu bisa sing tartib sing halus hatena, dengekeun omongan nu tablek sugan we maneh jadi leuleus hate. Kumaha mun teu cager wae kitu? Ku jalan kitu hate abdi masih kene guling gasahan. Ajak nganjang hate maneh ka tempat nu eueuh jelemaan iwal ti maneh jeung Allah Rabbul Alamin. Kana guha Gusti, teu kudu kana guha. Ka mana atuh? Wa minal laili fatahajjad, hudang tengah peuting. Hudang tengah peuting. Sakali deui hudang tengah peuting. Antolkeun tarang kana samat, sujud ka Allah Rabbul Alamin, tahajud ngaranna. Pek bebeja ka Allah nun Gusti, abdi gaduh panyakit hese diubaranana nyumanggakeun ka Gusti. Ieu hate jisim abdi teh hese dididik na Gusti, engal geura ganti ku hate jelema. Kitu pokna.
Berarti hate nu geus teu beunang dididik di papatahan ku ngaji Quran, teu beunang ditinyu ku nasihat, teu beunang ditinyu ku salat segala rupi mah eta teh mudahan hate meong. Da tungtung doa teh kitu, enggal ganti hate jisim abdi ku hate jelema. Tah eta teh panyepret ti Allah ka manusia nu kufur di alam dunya. Cek nu nanya ka sim kuring, eta teh keur nu kufur pagojali sumuhun. Agening teh saeutik jelema nu syukur salat getol puasa boro-boro fardu sunat ge dipapai. Sedekah kan tenan boro-boro zakat jugaan sema ge tukang. Tapi pan teh saeutik jelema pinu ku kasusah. Cek sim kuring ulah kaget da kasusah mah rata dibikeun ka sadarea kanu kufur jeung kanu syukur, kanu iman jeung kanu musyrik, susah mah kabeh pada kabagean. Cenah naha atuh? Ari pada kabagean mah make disebut siksa keur kanu kufur, geuning kanu syukur ge meunang panyiksa. Keur kanu syukur mah lain siksaan tapi disebut nate ujian atawa cocoba. Jadi kanyeri jeung kasusah di alam dunya lamun kena kanu kufur disebutna siksaan, lamun kena kanu syukur disebutna ujian atawa cocoba. Pan Allah ngadawuh dina Quran, ulah boga sangka maneh kulantaran maneh geus nyaku iman ka kami terus ku kami rek diantep moal diuji. Iman sajengkal ujianana sajengkal, iman sadepa ujianana sadepa, iman sakilometer panjangna ujianana ge sakilometer. Ulah embung diuji malah kudu ngarasa bungah menerima ujian ti Allah, da moal diuji angin jelema nu dihargaan ku Allah Rabbul Alamin. Ari dia sok aya pengumuman di Pak RW. Hayu kumpul kabeh rakyat. Urang ujian bahasa Inggris sok aya tara. Ujian bahasa Inggris mah dibikeunna ka budak sakola, nu ngaramet mah tara diuji bahasa Inggris. Sakali deui kanyeri kasusah kana langsa di alam dunya, keuna kanu kufur disebut siksaan, keuna kanu syukur disebut ujian. Nah naon bedana ujian jeung siksaan pagojali? Dina keuna nama eueuh bedana. Jelema disiksa nyeri, jelema diuji nyeri. Nah tuh ari nyeri sarua mah make jeung dibeda-beda, wajib dibeda-beda. Ngarah naon? Ngarah bisa ngubaranana. Da ka nyeri di alam dunya mah bisa diubaran, beda jeung di akhirat. Bisi hayang lila nyerina tong diubaran, bisi hayang sakedeung nyerina ubaran. Sakali deui ka nyeri di alam dunya mah bisa diubaran mah. Ngan urang mah panyakitna anger wae teh da ngubaranana salah. Nu ngajuru hayo diubaran obat batuk. Kamana meni mah. Nya pan sok salah urang ge di mana budak bedegong teh nya, Gusti cocobi teh kabina-bina teuing abdi teh. Bari teh salat-salat acan, teh sakola ngagurek diuji kamana meni tah mah. Anger we dijemel da can sadar kana kasalahanana. Model sim kuring dek lebaran kamari nganjang ka rencangan. Di babatan rencangan baheula manehna mah geus kolot bulan puasa 3 poe di kelebaran nyampak teh keur kieu we dina terasna mamoasa punyere make celana kolor di kawas singlet leungeun katuhu nyekel sapunyere leungeun kenca nyekel rokok kana sas besok ngarokokna di Tibareto pelenyin jam 8 ti beurang teh pribados punten mang cenah den punten emang yeuh ngarokok cenah tong punten da apal ti baheulana tukang kitu. Cenah mah nggak ada nanti calik aya keperluan naon cenah sing apal pan itu dek lebaran. Sugan aya leuwihna we mun aya atuh kuring menta mun teu mere dek nganyuk. Keur meuli-meuli sapatu budak cenah dek lebaran. Nu mawi den mang teh can boga keur bekal walilat acan da nyebutna kana malaman takbir teh walilat nyebutna teh. Dumeh aya walillahil hamdu meureun nya. Cenah nama ke jeung bekal walilat cenah pan teur aden pan enyeun teh lebaran mang ge pan dek lebaran. Cenah nari-puri puting mang da gunana kopeh teh keur jelema nu boga sirah. Perlu sote aya pacilingan keur jelema nu dek kabeuratan. Penting sote boga sapatu keur jelema nu boga suku. Aya sote rame lebaran keur jelema nu puasa. Ari mang uduh aya kieu nandang mikir keur lebaran segala. Cenah teu meunang mang ngilu bubungan isuk da mangge urang Islam dume teu puasa wungkul. Boro-boro mang cacing ge ngilu sebuah pek teh teuing ngantong nyiksa diri tepi karipu mikiran keur bekal isuk. Cenah nu mawi den mang teh lentayang nulungan keur pisan ujian di pangeran teh. Cocobi teh rupa-rupa nganyukeun barang eueuh nu mayar. Cenah irasa sekolah mang make rek diuji segala. Cenah kitu den ujian Allah mah dibikeunna teh kanu syukur, lain kanu kufur. Emang mah teu puasa-puasa acan aya nu teu mayar teh disebut ujian, lain ujian siksaan. Keuna kanu kufur disebut siksaan, keuna kanu syukur disebut ujian.
Tah bisi ibu gak aya kasusah jeung bapak di bumi. Bisa diubaran di dunia mah. Indungna kami rugi dagang ye naon ieu. Kumpul saanak pamajikan. Termasuk pembantu malah mun bisa mah tetangga. Cing cek bapak teh melak naon maneh teh indungna melak taat, melak maksiat, melak kufur, melak syukur. Duh katu bapana kami teh salat osok boro-boro wajib panduha ge dipapai ku kami teh tahajud ge ari keur daek mah kami teh osok komo ari keur susah mah getol. Ngan di mana bunga kami teh boro-boro tahajud pan lohor ge dihijikeun jeung subuh. Puasa osok boro-boro wajib Senin Kemis ge ku kami teh dipapai. Zakat mah komo ari aya leuwihna mah boro-boro zakat nyuguhan sia make osok. Kami teh ka indung ka bapaknya kami teh boro-boro ka kolot sorangan nu ngabijilkeun aki-aki jeung nini-nini batur ge dihargaan. Ka anaknya diajak salat diajak puasa anak batur ge ku kami teh dipapatahan alif ba ta sa. Rarasaan mah panitah Allah teh dilakonan nu mampu mah. Tanya anak, kitu jawabna. Tanya incu, kitu jawabna. Tanya pembantu, kitu jawabna. Kakara tarik kesimpulan ku bapak teh. Ternyata kasusah urang teh geuningan ieu teh ujian ti Allah da urang teh melak syukur. Kapanggih eta panyakitna teh naon ta? Ujian. Ari geus kapanggih ujian kumaha? Hayang lulus ujianana, hayang ulah lila teuing ngujina. Kumaha? Geuwat ubaran. Naon ubarna? Tabah, sabar jeung tawakal. Bari kuat sujudna ditingkatkeun ka Allah. Waspada urang keur diuji, ayo salat. Hayu puasa, hayu istighfar, hayu tasbih. Gorawok ngadua, Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Nun Gusti, hak Gusti bade nguji jisim abdi ananging jisim abdi usul mugi-mugi Gusti teu ngalungsurkeun cocobi ka jisim abdi, ku cocobi anu kinten-kinten abdi Gusti moal kiat nampina. Lulus ta ujianana, diganti harita keneh kasusahna ku kabunga. Kitu ngatasi kesulitan di dunia. Datang deui rugi deui. Kumpulkeun ka anak incu jeung pembantu. Tanya salaki, melak naon bapana atuh anjeun teh? Teuing kami teh darasaan masalah teh kami mah tara katinggalieun ari Jumaah mah. Jeung lebaran. Da lohor ge sanyana mah kami teh hayang salat teh pan eta mah keur mare mah atuh da. Asar ge teh bade tong inget sanyana mah atuh dapan asar mah ujung istirahat. Magrib ge edek salat teh berarti kami teh ngan teu jadi teh atuh dapan dek lalajo teh ya. Ari Isya mah kami teh kaburu tunuh nu nyalah anu salah teh maksa ka kami panon tapi karapet da subuh ge hayang sanyana mah salat teh ngan kumaha kami mah atuh sarena tengah peuting wae pan subuh teh jam 8 udang rata-rata. Weh puasa mah kami mah mung katingaleun mimiti mah jeung tungtungna. Komo zakat mah kami masuk amak ari teu kabagian mah. Ngan merena wungkul nu teu hayang teh. Da ka Mekah ge kami mah mung katingaleun mah pageunana mah. Ka pamajikan tehnya malah kami malin ka pamajikan wungkul. Ka unggal awewe nya teh kami mah. Kamari ge balik ti pasar teh sanyana mah kami teh nyimpang heula ka kolonisasiun. Watir dinya loba barudak awewe ku kami teh dibikeun we duit teh. Da balager unggal kami ngaliwat ngan ngajak sare we ka kami teh. Ka indung bapaknya kami mah. Ayeuna ge kapan emak tuker nyisa calana di dapur. Malah abah mah teh kebon teh pan dipesrakeun ka abah ditah macul teh eta ge. Nah, kami mah ka indung bapak teh. Komo ka anak papan ini ge keur dilatih nyopet anak teh. Kapaksa ka nyeri jeung kasusahan nu tadi teh lain ujian Allah tapi siksaan Allah. Kapanggih ta panyakit teh siksaan. Kakara bisa diubaran ayeuna mah. Naon ubarna? Tobat. Eureunkeun perbuatan kufur jeung zalimna. Jeung maksiatna ganti ku taat, ganti ku syukur. Kadabruk sujud ka Allah. Eureunkeun maksiatna, gorowok ngajerit ngadua. Rabbana la tu'akhidna inna sina au akhtana. Nun Gusti ari ditajong kana kasalahan mah eta mah manusiawi. Abdi Gusti bobolokot pinu ku kadzaliman jeung ku kajahatan teh. Nomor 2 na Gusti iwal ti jisim abdi nomor 1 na anfusana. Manawi Gusti teu ngampura cilaka 2 kali jisim abdi. Nun Gusti sanaos kitu mugi Gusti teu ngalungsurkeun siksaan ka abdi Gusti ku siksaan anu kinten-kinten abdi Gusti moal kiat nampina. Astagfirullahalazim. Pikeun kasalahanana. Leleskeun hatena. Kakara ditarima tobatna. Di mana geus kitu diganti kasusahan ku kabungah pertanda dosana dihampura ku Allah Rabbul Alamin. Urang mah teu boleh pahili, datang kasusah, puguh mah urang jelema taat, datang kasusah. Pohara Allah nyiksanya ka urang. Benuh Allah. Sabab eta jelema goreng sangka ka Allah, ujian disebut siksa. Datang deui ka nyeri, puguh mah itu siksaan ti Allah da urang pinu ku maksiat. Kabina-bina ieu mah cocoba teh tinu mah suci.
Benu pangeran sabab eta jelema teu gablek pikir bobolokot ku dosa tapi teu rumasa boga dosa. Tah dina pangosan ieu sim kuring teu panjang-panjang kapayunan para wargi sadaya. Teu panjang-panjang. Mere resep we kumaha keur ngukur ujian jeung kumaha keur ngukur siksaan. Ubaran tah di mana diuji ubaran ku tabah sabar jeung tawakal, di mana disiksa ubaran ku tobat. Keur ngukur ujian jeung siksaan, ujian mah dibikeunna ladang kufur, ladang syukur. Sakali deui ujian mah dibikeunna kanu syukur, siksaan mah dibikeunna kanu kufur. Para hadirin kaum muslimin sadayana urang cekapkeun sakitu. Dongeng ieu mah lain ngaji lah dongeng. Dongengan pribados. Nu patali jeung agama nu benerna eta teh tina agama nu kaliruna mah tina kakaliruan pribados sorangan we. Muga-muga Allah ngahampura ka pribados jeung ka para wargi sadayana. Sanajan ujarek ditutup doa ku pangrasa ajengan urang bareng ngadoa nya. Mangga jeung sim kuring bismillahirrahmanirrahim. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.